Tapi bukan yang وشيخنا المكرم وشيخ المكرم وشيخ المكرم وشيخ المكرم ومشايخنا وأساتذتنا الذي لم يذكر اسمهم رحمه الله له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما صلاة
ridallahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Alhamdulillah, puji senarang syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala tina mangrupi-rupi nikmat anu katampi ku urang, khususna nikmat iman, nikmat Islam, oge nikmat anu sanesna, oge teu hilap salawat sareng salam pamugi dilimpah curahkeun ka junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langkung ti payun ka pangresa nu urang sadayana, pangresa AA hapunten nyasim kuring kumawantun nyarios di ieu makom saresna mah yang teu pantes sim kuring anu mamacakeun teh masih senior sebenarnya. Kan sim kuring mah kumawantun teh dharma ngalaksanakeun tugas ieu mah. Nya hari junior mah kudu daek dititah ku senior gitu lah kira-kira. Urang lajengkeun kana hanca upami telepat ieu teh jadi sok rada poho hanca teh kumargi sabulan sakali nya. Geus ka imah tara dibuka-buka acan. Di belah mana mah? Oh iya. Ayat halaman 55 terus halaman sabaraha? 2 hiji. Ayat halaman 45 ayat halaman 2 hiji. Rupi-rupi kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Wa ammal hayatul wajibatu lahu ta'ala. Wa ammal hayatu jeung anapun ari sifat hayat. Artina hirup hayat anu jumeneng. Al wajibatu anu wajib lahu ta'ala ka Allah taala, lahu ka Allah taala bari mahalur Allah. Eta pahya mangka ari sifat hayat, eta sifatun wujudiyatun, sifat anu bangsa aya, qadimatun anu ti heula, qaimatun anu tumetep bidatihi ta'ala dina didatna Allah taala jalla wa azza. Tusahihu anu ngajadikeun sah naon sifat hayat liman pikeun dat qomat anu monggon naon sifat hayat bihi didat. Ayat tasipa kana yen narima kasipatan naon sahaman sahadat bil kudrati kalawan sifat kudrat wal irodati jeung irodat wal ilmi jeung ilmu wa sami jeung sama wa basori jeung basor wal kalami jeung kalam. Wahia jeung ari sifat hayat eta la tata'allaqu teh cuman teh naon sifat hayat bisain kana hiji perkara. Wa di dua jeung ari lalawanan sifat hayat eta al mautu maut. Sifat anu saterasna nya sifat hayat teh sifat anu ngajadikeun pondasi sifat-sifat lain aya di dat. Moal aya sifat kudrat irodat jeung anu sajabana lamun teu kasifatan hayat. Naon hayat teh lamun bahasa urang mah hirup lah. Ngan hirupna atawa jumenengna Allah, muka Allah mantong hirup jumenengna Allah lain kuruh. Ya, lain kuruh. Tapi bidatih we bidat udal kalawan datna Allah taala. Jadi sifat hayat teh ngarupakeun kalebet kana sifat ma'ani. Naon hartina? Sifat ma'ani teh berulang-ulang sifat ma'ani teh sifat anu lain dat. Jadi sifatun wujudiyatun qaimatun bidatihi ta'ala. Sifat anu euteup di dat tapi lain dat gitu. Jadi hayat teh sifat anu euteup di dat Allah tapi lain Allah. Ngan lajimatun jadi tumetepna atawa nempel di datna teh lajimah, artinya lajimah teh yang taniul infika kacegah pisahna. Artinya ngintil mun bahasa Sunda mah jadi teu mungkin pisah. Wadi dua jeung ari lawanan sifat eta sifat hayat eta mautu maut. Jadi lalawanan sifat hayat teh maut. Jadi wadalil jeung ari anu jadi dalil alaiha kana wajibna Allah kasifatan ku sifat hayat aklan munggu akal. Eta annal hayata sanyana hayat atau hirup eta sifatun sifat kamalun anu sampurna wal mautu sedengkeun ari maut eta sifatu naksin sifat kakurangan.
bahwa bari ari Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala jeung maha luhur Allah eta munajahun anu dibersihkeun an jami'in naqaisi tina sakabeh pirang-pirang kakurangan. Wa wajibun jeung eta anu wajib lahu ka Allah al kamalu ari sifat kasampurnaan. Jadi lamun isim sifat isim fa'il isim maf'ul sifat isim sifat kecuali sifat musabahat ka aya hukum terdiri isim sifat mufrad kemudian makmuana oge mufrad maka menang dibaca dua bisa dinaon teh jadi khobar muqaddam wajibun eta wajib lahu ta'ala al kamalu ari sifat bisa oge wajibuna jadi mubtada tapi na kudu aya musawwigna teh sabago ibtida jadi rada hese ngan lamun sifatna mufrad kemudian makmuana selain mufrad maka wajib jadi khobar muqaddamna gitu teu meunang dijadikeun mubtada mahor wa wajibun jeung eta wajib gitu. Wa wajibun jeung eta anu wajib lahu ka Allah al kamalu ari sifat kacampurnaan. Wajibun jeung ari anu wajib lahu ka Allah taala biasa. Eta al kamalu ini biasa. Namun sababna al kamalu dijadikan mubtada soalna kan mubtada teh kudu ma'rifat. Ari wajibun mah nakirah jadi anu ma'rifat jadikan mubtada walaupun teu naon nyen mubtada ku nakirah ge teu masalah. Palajima mangka misti naon ittisopuhu kasipatanana narima kasipatanana Allah taala bari makhluk Allah bil hayati kalawan sifat hayat. Wa aidon jeung deui aidon teh balik kaula kalawan balik temenan lamun di logatannya ana mah wa aidon jeung deui laulam yattasib lamun teu kasipatan Allah bil hayati kalawan sifat hayat lama soha yakti muasah yakti desah naon ittisopu kasipatanana Allah taala bari mahalur Allah bil qudrati kalawan sifat qudrat wa ghairi ajliana sifat qudrat bin baqi sifati tina sasesana pirang-pirang sifat wa qad sabata jeung teman-teman geus tetep naon wujubu ittisopihi wajib kasipatanana Allah taala bari mahalur Allah biha kalawan qudrat atawa biha kalawan qudrat jeung goerna naklan munggu akal wa naklan jeung ari dalilna munggu nakli eta qaulu ta'ala dawuhan Allah taala wa wal hayyu la ilaha illa huwa wal hayyu la ilaha illa huwa wa qaulu ta'ala wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wa tawakkal jeung kudu tetegenan anjeun 'alal hayyi kadat anu hirup alladzi anu la yamutu teu maot sahadat saladi wa nahu dalika jeung saumpamana itu kabeh wakada jeung bari eta tetap seperti qauluhu ta'ala ijma'ul anbiya'i ari kesepakatan pirang-pirang nabi bal jami'ul uqala'i bahkan sakabeh pirang-pirang anu berakal ala wujubi ittisofihi kana wajib narima kasipatanana Allah taala bari malu Allah bil hayati kalawan sifat hayat wa masamu jeung ana penari sifat sama artina ngadangu tawa ngarungu bahwa mangka ari sifat sama eta sifatun sifat wujudiyatun anu bangsa aya qadimatun anu tipayun qaimatun anu tumetep bidatihi ta'ala kalawan datan Allah taala tata'allaku anu cumantel naon sifat sama bikulli maujudin kalawan sakabeh maujud alama netepan kana perkara huwa anu ari ari anu sama anu ari sama bihi kalawan bihi kalawan ala eta tetep bihi kalawan eta khobarna jadi silah mausulna wa bihi data silah mausul bikulli maujudin kalawan saban-saban anu aya alama netepan kana perkara huwa anu ari sama eta tetep bihi kalawan ala wajil ihatoti netepan kana jajalan ningker ihatoh teh ngaliput ta'alluqon kalawan ta'alluq cuma teh yugoyiru anu ngabedaan naon ta'alluq kalau ilmi kana ta'alluq sifat ilmu wa basara jeung ta'alluq sifat basar palaesa mangka henteu naon sifat sama eta na palaesa mangka lain naon ta'alluquhu ta'alluqna sifat sama eta bil maujudati kalawan pirang-pirang anu aya
bil maujudati kalau pirang-pirang anu aya. Wa ari maujudat eta ta'al anu ta'alluq ilmi datna ta'alluqna sifat ilmu biha kalawan maujudat. Kama seperti perkara wa anu ari perkara eta maklumun maklum. Bima dina perkara nusahidu anu musahiduhu anu nyaksi urang saraya kana perkara minal khalqi ti makhluk daruratan kalawan jelas pisan. Jadi sifat sama teh nya artina ngarungu, ngadangu, ngadenge bahasa urangna. Sami kalabat sifat ma'ani, artina sifat ma'ani teh sifat anu nempel di dat, anu lain dat. Sifatun wujudiyatun qadimatun qaimatun bidati ta'ala. Nah, cumantel atau nyasar cumantelna sifat sama teh kana bikulli maujudat. Nah, bikulli maujudat beda sareng sifat ai kamari mah sifat naon teh tapina bikulli maujudat beda jeung yugairu ngabedaan kana ta'alluq sifat ilmu oge kana maujudat sami. Ilmu oge kana maujudat. Sama oge kana maujudat. Ngan yugairu ngabedaan yugairu ta'alluq ilmi wa basar. Palaesa maka henteu ta'alluqna sifat sama kana maujudat eta saperti kana maujudat anu jadi ayeuna ta'alluq sifat ilmu jeung basar. Jadi ya namanya ari ilmu sifat ilmu mah ta'alluqna kana maujudat anu leuwih anu ammah anu leuwih umum. Kullu maujudatin setiap maujudat wajib rek mustahil rek mungkin wujudna setiap maujud. Naam benar kayak orang lajeng lah. Naam benar wajib anna lama yang nyaho urang. Anak ilmu usahanya ilmuna Allah Ta'ala eta yastahilu mustahil alaihi ka Allah karena ilmu Allah non al khofa usamar bijami'il wujuhi kalawan dari berbagai aspek itulah bijami'il wujuhi kalawan sakabeh perjalanan arah-arah palaesa maka henteu naon al amru urusan perkara eta kama seperti perkara haduhu anu nganggap anu menganyahokeun kaula kana urang sareng ramin kaunil wuduhi tina kaayaanna pertela bil basori kalawan sifat basor eta aksaro leuwih loba mina wuduhi bil ilmi kalawan tina pertela nabil ilmi kalawan sifat ilmu li anna jami'a sifatihi ta'ala karena sakabeh sifat Allah Ta'ala eta tamatun anu sampurna kamilatun tun tegesna sampurna mustahilun anu mustahil alaiha kana sifat naon al khofa usamar wa naqsu jeung kurang wa ziyadatu jeung tambah. Nah sifat sama sakalian we sifat sama basor ilmu ta'alluqna sami ta'alluqna jadi kullu maujudat tapi dah ke beda fungsi beda fungsina tetapi entong beranggapan entong kieu entong nganggap bahwa naon anu diketahui ku sifat sama leuwih loba daripada anu diketahui ku sifat basor atau naon anu diketahui ku sifat ilmu leuwih loba daripada anu diketahui ku sifat sama jeung basor. Jadi sarua. Jadi nakela urang keula nya. Kan maklumat itu seperti anu pernah dijelaskan maklumat itu kan aya dua jenis. Aya maklumat mahsusat, maklumat anu terdeteksi ku indra. Aya maklumat ghair mahsusat. Jadi maklumat objek pengetahuan anu henteu dideteksi ku indra. Nah maklumat anu mahsusat oge aya anu kadeteksina diketahuina ku indra penglihatan. Aya anu ku indra pendengaran pangdenge, aya ku indra pengecap rasa, ku indra naon deui? Untuk indra keenam lah pokona.
Nah jadi iya, nah masing-masing maklumat ku sifat Allah ilmu sama basor eta kabeh ka idrok. Artinya ka idrok. Artinya sifat sama basor Allah, sifat sama Allah mampu ngaidrok, bisa ngaidrok karena sora. Lamun di makhluk mangan ukur ka idrok ku indra pendengaran. Jadi pengetahuan orang, kemampuan orang mengetahui karena maklumat terbatas. Urang mah nyaho kana sora teh ngan ukur ku pangdenge. Henteu nyaho ku panempo. Henteu nyahoan jiga kumaha sora. Panon urang kan teu mampu nyaho sora jiga kumaha. Nah kemudian pangdenge oge ngan mampu nyaho kana sora, henteu nyahoan kana rasa, henteu nyahoan. Henteu nyahoan kana rasa. Umpang ngerasa abah amang ulama sok nyontoan cenah urang eta ceuli. Geus mepet saminggu. Geus nepikeun ka budak dipariksa ka dokter teh dipariksa ka dokter tai ceuli kuat kaloba. Tapi na hare-hare we ceuli mah henteu nyahoan ieu rasana tai ceuli kumaha. Tapi na ku urang dikorek we saeutik kemudian asongkeun we ka letah. Ya. Tarel tah mah langsung ngadeteksi rasana, teuing pait, teuing asin, teuing amis, teuing haseum. Emang jangan saat cobaan. Tah anu nyaho hasem, anu nyaho amis, anu nyaho pahit eta letah. Lidah. Ceuli mah ngan nyaho teh kana sora we. Oh sora ngeunaheun, ieu sora teh ngeunaheun. Nah sifat-sifat Allah mah teh kitu. Jadi henteu silih unggulan. Jadi sifat sama Allah henteu leuwih unggul tibatan sifat basor. Artinya sifat sama Allah mampu ngaidrok kana sora. Sakumaha mampuhna sifat basor Allah ngaidrok kana sifat sama Allah mampu ngaidrok kana rupa. Sakumaha mampuhna sifat basor Allah ngaidrok kana sora. Jadi sifat basor Allah bisa uninga, bisa ngaidrok, bisa nyaho kana sora. Sakumaha nyahona sifat sama kana rupa. Karena rupa. Jadi hideung koneng beureum bodas urang mah ngan ukur kanyahoan ku panempo. Henteu kanyahoan ku pangdenge, pangdenge mah henteu nyaho. Tah sifat Allah mah kitu. Henteu kitu sifat Allah. Jadi soalna kieu. Min qaunil wuduhi bil basar aksaru minal wuduhi bil ilmi. Jadi ulah nekadeun kitu bahwa paningali Allah leuwih hebat tibatan pangdenge Allah. Karena naon? Karena pangdenge. Ya jadi kalau lain pandai aturan pangrunguna Allah paningana Allah ningal lain ku panon ningalna teu butuh kana kolopak panon teu butuh kana bubuleun panon oge ngadenge lain ku ceuli ngarunguna Allah lain ku ceuli bidati ku dat Allah taala sehingga pendengaran eta kemampuan pendengaran eta bisa mengkaper karena segala maujudat jadi objek maujudat setiap anu aya setiap anu wujud. Wa ila lamun teu didefinisikan semacam itu, wa ila lamun teu kitu, asbahat mangkanya rupa naon sifat Allah sama jeung basar jeung ilmu Allah, sifatil hawadisi karena sifat-sifat anu anyar. Karena sifat-sifat makhluk. Lamun teu kitu, lamun ku urang teu ditekadkeun kitu, maka seperti orang lamun nekakeun bahwa panempo Allah teh atau paningal Allah teh sifat basar Allah teh ngan mampu kana rupa. Pangdenge Allah ngan ukur kana sora. Kalau lamun teu ditekadkeun, lamun urang nekakeun kitu berarti sifat Allah teh sarua jeung makhluk. Aya jamu mangka misti naon antakuna yen kabuktian naon sifat eta hadisatun anyar. Lamun kitu mah nya naon bedana jeung sifat anyar sifat makhluk. Paya jamu maka misti naon hudusna Allah anyarna Allah. Lamun Allah kasifatan ku anyar maka pasti Allah teh anyar. Wadalika ali Allah anyar eta batilun batal kama seperti perkara taqaddaman istihlan perkara taqaddaman istihlan bayanuhu pertanyaan perkara. Wa qauluna jeung ari ucapan urang sadaya, ucapan kami, statement kami para ulama tata'alaku cuma teh sifat sama bikulli wujud maujudin kalawan sakabeh maujud sawaun sarwa wae kana arieun sawaun eta sarwa wae
Karena arian kabuktian naon maujud eta qodiman qadim aw hadisan atawa hadis. Wasawaun jeung eta sarua wae kana arian aya naon maujud eta dat atau sifatan atau sifat. Palayah tasu mangka henteu narima tangtu naon samuhu pangtaya. Palayah tasu mangka henteu narima tangtu naon samuhu pangrunguna Allah taala bari malu Allah eta bil aswati kalawan sora. Jadi sifat sama Allah mah henteu khusus keur sora, henteu saperti sifat samana makhluk. Urang mah kan khusus kana sora seperti tadi. Wa amma ihtisasuhu wa amma ihtisasu sam'ina anapun ari narima khusus pandenge urang liha kalawan asbat eta pa innama amrun adiun eta pa innama amrun adiun gitunya. Pain nama amrun, pain nama mangka amrun maka sanyana ari perkara eta adiun anu bangsa adat. Bangsa ukur tradisi adatna urang terangkeunlah adat, urang sok salah sok ngabaskeun al adat muhakkamat cenah. Ai adat sok jadi hukum, kusabab geus jadi tradisi jaipongan teh di rawa pertama maka jadi hukum menjadi meunang lain gitu. Jadi adat anu dimaksud dina al adat muhakkamat adatna kebiasaan kemanusiaan. Kebiasaan kemanusiaan seperti mana lamun teu dahar lapar. Eta kebiasaan teh lamun kaduruk panas ya. Nah eta adat kemanusiaan teh kitu nu disebut adat teh. Jadi adat jadi lain lamun tradisi mah seperti bahasa Arab lamun tradisi seperti jaipong urang eta mah bahasa Arabna al urfu bahasana uruf. Ya bahasana. Jadi urang ulah naon cenah kusabab geus ngabiasa jadi adat cenah jadi meunang nanti gitu. Al adat al muhakkamah kusabab biasa di rawa pertama lamun aya nu hajat sok nanggap organ kemudian nyawer dianggap jadi menang gitu kan teu kitu. Jadi lain adat eta mah lain adat nu dimaksud al adat muhakkamah teh lain. Jadi adat muhakkamah mah tadi adat jadi hukum. Jadi hukumna hukum adatna maksudna hukum adatna lamun kaduruknya panas. Lamun teu daharnya lapar hukum adatna teh. Ta ayeuna lamun pangde naon teh celingan hanya mampu ngadenge karena sora ta eta amrun adiun eta teh urusan anu bangsa adat lain amrun akliun lain urusan anu bangsa akal lain dan cek akal mah mungkin saja celi oge nempok cek akal mah mungkin celi oge nyaho kana rupa henteu nyaho kana sora ya juju meunang naon ayah talipa yen beda-beda naon amrun kama seperti perkara waqo anu tumiban perkali hadrati nabiyina ka payuna nabi urang sadaya Muhammadin nyatana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam painahu mangka sajeuna kanjeng Nabi eta sami ngadangu sa kanjeng Nabi kalamahu kana dawuhan Allah taala al-qadim anu qadim wala syakka jeung teu aya karaguan eta mawujud annahu sajeuna kalamuhu qadim laesa henteu naon kalam eta bisautin kalawan eta bisautin sora teu kudu kalawana teu kudu disebut. Nah, dikarenakan amrun adiun sehingga kemampuan masing-masing pendengaran itu pasti berbeda-beda. Urang mangan ukur ngadenge karena sora nyanu normal we. Artinya lamun aya pendengaran urang mah ngan ukur mampu ka ngaidrok mengetahui kana anu aya sorana. Jadi lamun jelema ngomong tapi na sorana ngomong di jero hate kan pendengaran urang mah teu mampu ngadenge. Ngomong naon sih jelema eta teh? Ya, aya jelema ngomong seli jepe, pajepe padahal eta teh keur ngobrol. Padahal keur ngobrol eta teh. Tapi ngobrolna jero hate masing-masing. Jadi telepati lamun bahasa baheula mah telepati. Sedangkan kemampuan urang teh kitu tah kemampuan pendengaran itu beda-beda. Seperti kemampuan anak para nabi sebab para nabi anu mampu ngadangu karena kalam Allah anu laisa biharfin wala sautin anu harap hurufna eueuh anu sorana teu aya gitu. Ya, jadi entong ketika urang ngadangu atawa maca karena sejarah Mi'raj Nabi takalum sareng Allah di Sidratul Muntaha ketika dipanggil
tak entau sekali-kali nekadkeun ngobrol kos urang. Teu sekali-kali ditekadkeun ngobrol kos urang atawa kalam Allah aya sorana aya lapadna. Kalam Allah aya sorana. Jadi entau sekali-kali nekadkeun kitu. Jadi entau sekali-kali nekadkeun kitu. Artina naon? Atawa seperti ketika wakallama Allah Musa taklima kemudian urang nekadkeun bahwa naon teh Allah teh ngadauh seperti ngadauhna urang gitu aya sorana aya lapatna. Jadi henteu kitu. Jadi eta mah irodah Allah ngairodah ngabuka hijabna karena sampai sehingga Nabi Musa pangdanguna Nabi Musa mampu ngaidrok kana kalam Allah anu laisa biharfin wala sautin wala muraqabin. Sorana eueuh. Urang oge apakah urang mungkin bisa mungkin lamun dibuka hijabna ku Allah urang mampu ngaidrok kana kalam Allah anu laisa biharfin. Anu eueuh hurufna mampu. Karena sifat kalama sami jeung sifat sama basor termasuk sifat ma'ani. Artinya sifatun qadimatun qaimatun bidati, sifat anu nempel di dat. Wadiduhu ke urang lajengkeun ieu rada panjang ieu lah nya urang ngarah untuk kagok panjang. Wadiduhu jeung ari lawanna sifat sama teh ta asomamu. Ta asomamu naon torek. Ta asomamu torek. Wadalilu jeung ari anu jadi dalilna ala wujubit disopi kana wajib kasifatana Allah taala malur Allah bisami kalawan sifat sama. Wastihalatu didihi jeung mustahil lawan sifat sama alaihi ka Allah taala aklan nunggu akal eta anakul hayyin sanyana saban-saban anu urip eta labuda teu meunang teh eta maujud. Ayakuna tinayen kabuktian ngabuang min asana mah min ayakuna eta disebut min mupadol aleh. Jadi lamun ayaan setelah isim la eta teh ngabuang min. Nah, pasti eta mah kudu kitu. Naon geus dibuang karena geus maklum. Jadi geus teu perlu dicatat karena geus pada nyaho lamun ayaan setelah isim la eta pasti aya nu dibuangna, pasti aya min. Karena min. Lah mudah teu meunang teh eta maujud min ayakuna tinayen kabuktian. Naon saha kulu hayyin eta qabilan anu narima. Eta qabilan anu narima litisopihi kana narima kasipatanana kulu hayyin di ahadihi kalawan salah sahijina. Di ahadihi kalawan salah sahijina sama jeung didina aya asami tegasna sama wa didihi jeung lalawananana. Wati sopu jeung ari kasipatana Allah bididihi kulalawananana eta naksun kakurangan pihakihi dihakna Allah taala. Aya jamu mangka mistina ittisopu narima kasipatana Allah bil sami kalawan sama. Lianau kana sifat sama teh eta kamalun anu kasampurnaan pihaki taala dihakna Allah taala. Wa naqlan jeung ari dalil naqlina eta qauluhu taala dawan Allah taala wa samiul basir. Wa qauluhu taala jeung dawan Allah taala innani ma'akuma asma'u wa'aro innani ma'akuma asma'u wa'aro innani sajana kaula eta ma'akuma sarta anjeun duaan asma'u anu ngadenge wa'aro jeung ningali asma'u anu ngadenge kaula wa'aro jeung ningali kaula wa qauluhu ta'ala jeung dawan Allah ta'ala lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru lima karna naon ta'budu ibadah anjeun nyembah anjeun kana perkara tegasna makhluk layas mau anu teu ngadenge naon perkara wala yubsiru jeung teu ningali naon perkara wa nahu dalika jeung saupamana itu kabeh wa qauluhu jeung dawuhan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti sahih dina hadis sahih irba'u ala anfusikum irba'u kudu naon mikanya irba'u kudu mikanya anjeun kabeh ala anfusikum kadat anjeun kabeh painakum karena sanjeun sanyana anjeun kabeh eta lataduna henteu ngadoa anjeun kabeh asoma kadat anu torek walago iman jeung teu dat anu eueuh wa inama taduna jeung pasina ngadoa anjeun kabeh samian kadat anu ngadangu wa basiron jeung ningali rawahu ngariwayatkeun kana hadis Al-Bukhari Imam Bukhari Imam urang Bukhari teh. Bukhara teh di ayeuna mah di Uzbekistan. Uzbekistan teh negara bekas pecahanana Uni Soviet.
namun ereka diktu kasih kuring bisa ka travel biayana 30 juta. Di Uzbekistan itu ada seueur aya makam Imam Bukhari, makam Syekh Bahauddin Naqsabandi, terus Quran pertama anu ditulis zaman dinasti Utsmani. Jadi Quran pertama Mushaf Utsmani itu ya ada di Uzbek. Terus anu ngarang kitab Samarqandi wah seueur lah. Wakon in akoda jeung teman-teman narima jadi naon ijma'ul uqala'i ijma'na pirang-pirang anu berakal ala wujub ittisofi kana wajib narima kasifatanna Allah taala bari Allah bisa mikalawan sama wa basor jeung basor. Wa ma basoru jeung apa ari basor eta bahwa mangkari sifat basor eta sifatun sifat wujudiyatun anu basa aya kadieuna mah dibaca wungkulnya. Qadimatun anu tipayun qaimatun anu tumetep bidatihi ta'ala kalawan datna Allah taala. Tata'ala ku anu cumantel naon sifat basor bikul maujudin kalawan sakabeh sifat anu aya. Alama anu tepar kana perkara huwa anu ari basor eta bihi kalawan perkara. Ta'alluqon kalawan ta'alluq goero ta'alluqil ilmi anu salian goero ta'alluqil ilmi anu salian ta'alluqna sifat ilmu wasama jeung sifat sama. Bahwa mangkari Allah taala bari malu Allah ta yabsuru atawa yubsiru ningal Allah jami'al maujudati kana sakabeh anu aya. Qadiman eta anu tipayun kanat aya na maujudat wa hadisatan jeung eta anu anya dawatin eta pirang-pirang dat dawatun eta pirang-pirang dat atau dawatan eta pirang-pirang dat sifatin atau pirang-pirang sifat. Jadi qadimatan jadi khobar muqaddam tina kanat hadisatan jadi atapna wadidu jeung ari lawan sifat basor eta al ama eta al amma si lolong ama nyantong ya nama di abekeun amia ya ma wa dalil wa jeung ari anu dalilna kan wa dalil wa jeung ari anu jadi dalilna sifat sama aklan nu akal wa naklan jeung akal eta mah perkara taqaddama nu geus dilanon perkara pisan dina sifat sama. Wala hajata jeung teu aya kabutuhan eta maujud ilahi adatihi kana ngabalikan deui. Jadi yang situ kudu dibalikan deui cenah. Tos we. Wa ama kalamu jeung anapeun ari sifat kalam eta bahwa mangkari sifat kalam. Eta sifatun sifat wujudiyatun anu bangsa aya qadimatun anu tipayun qaimatun anu tumatep bidatihi ta'ala kalawan dat Allah taala. Tata'ala ku anu cumantel. Naon sifat kalam bil wajibati kana pirang-pirang anu wajib. Wal jaizati jeung pirang-pirang anu wenang wa mustahilati jeung pirang-pirang anu mustahil. Ta'alluqa dilalatin kalawan ta'alluq anu nuduhkeun. Wa qad sabaqo jeung geus teu heula annahu ta'ala sanyana Allah taala eta mukhalifun anu nyulayaan lil hawadisi ka pirang-pirang anu anyar bidatihi dina datna wa sifati jeung sifatna bidati datna Allah wa sifati jeung sifatna Allah. Wa af'aluhu mangka ari pirang-pirang pada belan Allah eta palaesa wa alihi jeung pirang-pirang pada belan Allah palaesa mangka henteu naon kalamna Allah taala bali maru Allah eta biharfin harap bana teu kudu dilogatan eta biharfin kalawan harap da bana jaidah nya bana jaidah teh malah salahu maknan maknana jadi teu kudu dihartian aya maknana mah tong sok dihartian biharfin eta biharfin harap gitu. Wala sautin jeung sora wala yusipu wala yusopu jeung teu kasipatan naon kalam bitakdimin kalawan ti heula wala takhirin jeung paneuri wala yatrau jeung teu anyar datang alaihi kana kalam naon suputun jempe wala apatun jeung kacacadan tamnau anu nyegah naon apat minhu tina kalam kama saperti perkara anu tetep perkara teh pihali topulati di tingkahna budak wala harosi jeung tingkahna anu gagu anu kireut wala gairu dalika jeung diana itu kabeh min sifatil hawadis tina pirang-pirang sifat anu anyar. Jadi sifat Allah taala mah sifat anu kalam Allah mah kalam anu tadi teu aya sorana teu aya lapadna. Teu aya sorana teu aya lapadna. Ta'alluqna kana sakabeh wajibat jaizat jeung mustahilat. Ta'alluqna ta'alluq dilalah nuduhkeun jadi kieu ta'alluq dilalah teh. Contohna kieu contoh dalam urang ngomong seuneu dina jero hate seuneu. Ta
akal urang teh ngarti, akal urang teh otak urang ngarti bahwa yen seuneu teh dat naon teh seuneu teh semacam itu. Oh seuneu teh warnana koneng lamun dicaga panas jadi ngarti lah kana definisi seuneu otak urang teh. Walaupun sorana eueuh lapan eueuh. Nah kemudian lisan urang teh ngucapkeun cek urang teh seuneu. Nah ucapan lisan urang eta disebut ta'alluq dilalah. Jadi ucapan lisan urang teh nuduhkeun kana naon anu aya dina jero hate urang. Jadi nuduhkeun dilalah. Saperti nuduhkeunana mushaf Quran, tulisan-tulisan mushaf Quran kana kalam Allah anu laisa biharfin wala sautin wala muraqabin. Jadi kan lamun urang bertanya kieu ongkoh cenah kalam Allah teh sorana wala pada eta gini Quran. Aya hurufna ba, aya alif ba ta sa, aya ba'na, aya sina, aya hakna. Eta aya hurufna. Kasusun deui alhamdulillah eta tinggal eta lapan. Ya lamun bertanya kitu kumaha ta Quran mushaf anu aya di urang anu sok sakapeung dibaca ku urang nya sakapeung pan dibacana ku urang mah Quran teh nya. Nah eta teh ngarupakeun dalil kana kalam Allah anu laisa biharfin anu eueuh hurufna. Nah sehingga kieu ya jadi asalna kalam Allah anu diturunkan ka malaikat Jibril anu diinformasikan ku Allah ka malaikat Jibril eta teh anu laisa biharfin wala sautin wala muraqabin. Jadi malaikat Jibril narima we kalam Allah eta. Nah kemudian kalam Allah itu ku malaikat Jibril ditepikeun ka Nabi Muhammad dengan bahasa kaumna. Jadi kalam Allah anu laisa biharfin wala sautin wala muraqabin teh kemudian diterjemahkeun ku malaikat Jibril ka Nabi Muhammad ku bahasa anu dimengerti ku kaum Nabi Muhammad pada waktu itu nyata Arab. Jadi ku bahasa Arab. Lamun Quran diturunkeunana lamun harita Nabi Muhammad sigana naon teh sinepena kholwatna di Guha Sanggabuana. Nah bakal ku bahasa Sunda diturunkeunana teh. Ngan hanyaka di Guha Hiro, nya Guha Hiro teh ayeuna di Arab jadi ku bahasa Arab. Tapi cek sapalih mah cenana Nabi Muhammad teh diturunkeunana di Gunung Halu cenah kitu. Eta kungsi aya baheula mah aya sekitar tahun 87 kungsi kalau di Limangan. Di Limangan aya. Muridna ge aya di Karawang Pasantren Tahfidz. Nepikeun kanaikankeun bahwa yen naon teh ibadah haji teh pindah ke Pelabuhan Ratu. Ibadah haji teh pindah ke Pelabuhan Ratu jadi ke Sukabumi. Salat teh jadi nying hareup ngetan. Akhirna pasantrenna diduruk ku sekitar 87-an. Diduruk ku masyarakat. Ayeuna kiaina ditahan harita ditahan sempet ditahan ku pengadilan ku diamankeun. Eta aya paham ada kitu. Tapi na loba tapi da ayeuna mah tos henteu tos insaf lah mas insaf. Eta pasantren tahfidz di daerah Limangan daerah Selawi. Aya begitu. Jadi entong nganggap sepele karena pendapat-pendapat artinya entong nganggap heureuy karena ketika aya ajaran aya paham di urang seolah-olah juga heureuy urang aya nu nyebutkeun bahwa Nabi Muhammad di Sanggabuana diturunkeun eta aya wae pengikutna di urang mah. Ya semacam pendapat itu aya wae pengikutna model di Gunung Halu aya. Tadi bahwa salat naon teh Ka'bah mesti dipindahkeun ka Pelabuhan Ratu eta aya pengikutna. Jelema aya arinit ari ibadah haji ka Pelabuhan Ratu. Aya tanya. Nah jadina Quran teh kumpulan kalam Allah. Jadi Quran itu dokumen kalam Allah anu laisa biharfin wala sautin wala muraqabin anu kemudian geus dialih bahasakeun kana bahasa jelema. Jelemana urang Arab teh bahasa Arab. Aya eta mah dicetak, aya hurufna, aya tulisanana, katempo. Nah nu dimaksud kalam Allah dina ieu, mah nu dimaksudna ta kalam Allah anu laisa biharfin wala sautin. Wakon sabako jeung geus temen ti heula naon wujubu kidamidatihi wujud tipayuna dat Allah wa sifatihi jeung sifatna Allah taala bari maha Allah. Walam perlu diketahui, walam kudu nganyahokeun anjeun anna kalamahu
Saenyana kalam Allah taala eta sifatun wahidatun hiji sifat anu sahiji kasairi sifatihi seperti pirang-pirang sesana sifat Allah taala kama seperti perkara taqaddama nu geus teu heula naon bayanuhu pertelaanana fil wahdaniyat tina wahdaniyat ila annaha hanya saja gitu ila annaha angin sanya-nyana sifat eta tatanawwa'u warna-warna naon sifat bitibari ta'alluqiha kalawan ngareken kalawan ngalihat kalawan ngareken ta'alluqna objekna sifat ila anwa'in kana pirang-pirang warna di andaha karena sanyana sifat eta inta'alaqot lamun cuman teh bitolabil fi'li salat kana nyuprih migawe salat kana mareta mage salat eta zakat jeung ngawarkeun zakat masalah umpamana kanat mangka kabuktian naon kalam atau sifat eta amron amar ngarana kama seperti perkara anu perkara teh piqoulih ta'ala di dawan Allah taala wa aqimus sholata wa atuz zakat. Jadi kalam Allah teh taluk hiji, kalam Allah teh hiji. Ngan bisa jadi beda-beda ngarana tergantung ta'alluqna, tergantung objekna. Lamun objekna, lamun kalam Allah eusina nitah migawe maka amar ngarana. Tuh, sehingga eusina Quran teh ya sehingga eusina Quran teh nu kahiji amar. Ya, jadi itu bagian tina bab usul fikih. Urang lamun bab ngabahas bab 8 aya hiji aya amar. Jadi kalau kandungan Al-Qur'an teh nu kahiji aya amar, parentah. Nya parentah Allah teh anu Qur'an mah anu tertulis unggul, loba parentah Allah anu teu tertulis ge. Ya seperti tadi dicontohkeun lamun urang panon tunuh panon teh parentah Allah ditah sare tong diantep geubat sarekeun kerebak beuteung lapar ya matak malila teh sakadeu deui kadang sakerebekan beuteung lapar eta teh parentah Allah nitah dahar. Jadi lamun beuteung kekerebekan wae diantep urang ngalanggar parentah Allah. Nah eta teh kalam Allah keneh ya kalam Allah. Ngan kalam Allah anu teu ditulis. Tapi na ceko idah dengan idah jetama amane wa muqtade golaba mane ala muqtade. Di mana kumpul panyarek jeung panitah dina hiji kasus, dina hiji masalah, dina hiji perkara, maka panyarek anu kudu digugu, panitah anu kudu diabeikeun. Contoh beuteung kekerebekan parentah Allah nitah dahar. Tapi na ngom adan subuh bulan puasa panyarek Allah nyarek dahar nu kudu digugu mana nya panyarek Allah entong dahar dan adan subuh bulan puasa gitu ngong adan panitah Allah nitah salat istri bereset keluar darah men panyarek Allah nyarek salat ya. Mak mana nu kudu digugu panyarek Allah nu kudu digugu panitah Allah nu diabeikeun gitu. Jadi di mana kumpul panyarek jeung panitah, maka panyarek anu dikedepankan. Jadi panyarek sok ngelehkeun panitah. Nya tadi kerebek beuteung lapar, panitah Allah nitah dahar ta parentah Allah. Seakan-akan lamun dituliskeun mah ukul, mun dituliskeun mah dahar sadahar gitu. Nah tapi datang ngom adan subuh panyarek Allah nyarek dahar di bulan puasa mah. Maka nu kudu digugu teh panyarek Allah. Tah jadi kalam Allah teh kabagi 5 lah. Nu kahiji disebut amar ngarana. Jadi di mana kalam Allah objekna, tujuanana kalam Allah isina marentah migawe eta amar disebutna. Jadi dina Quran seueur aqimus sholat wa atuz zakat. Wa in ta'alaqat jeung nyamun cuman teh naon kalam Allah bitolabi tarki zina kana nyuprih ninggalkeun zina. Bakot di nafsi jeung maehan awak-awakan. Digeri hakin kalawan teh hak baik awak batur maupun awak sorangan maksudna. Wagibati jeung ngomongkeun batur ngagosip masalah umpamana tapi kanat mangka kabuktian naon sifat eta nahi ngaranna. Lamun isina kalam Allah teh isina panyarek ulah ieu ulah itu tah maka eta disebut nahyi. Kama seperti dawuhan Allah, kama seperti perkara tapi qouli ta'ala wala taqrabuz zina. Ulah ngadeukeut wala taqrabu ulah ngadeuketan anjeun azina kana zina. Wala taqrabu ulah ngadeuketan anjeun kana perkara anu ngadeukeutkeun kana zina artina kitu.
Cenah ulah teh ngadeukeutanana wungkul cenah ari jinah nama cenah naon cenah kitu. Wala taqrabu zina tong ngadeuketan anjeun kana zina. Cenah ulah teh ngadeukeutanana wungkul nya gampang mun ngajawab anu kitu mah. Ya lamun urceuk anjeun tong ngadeuketan rel kareta. Ulah teh deukeut wungkul lamun ngagoler di rel kareta mah teu naon cenah gitu. Jadi ieu teh disebutna naon teh kias naon teh awlawi. Ngadeuketanana ge geus ulah komadekna gitulah. Kias awlawi. Kias anu bangsa komo. Kias anu bangsa komo lamun abah sakumaha cara di pom bensin, di pom bensin aya teh dilarang merokok cenah. Darawa tukang cilok mamawa kompor, nanti kompor ka pom bensin dina angkot aya tanggungan cilok. Nah. Tanda kompor teh di pareuman asup ka pom bensinna dikeun ka kahuruan. Ai pas didakwa teh nah saya mah teu salah. Apa eta cenah mawa kompor ada dicarek teh mawa rokok, ngarokok da ai mawa kompor mah teh dicarek cenah. Nah eta teh disebut naon teh awlawi gitu teh. Cacak-cacak ngarokok ge teu meunang komo mamawa obor gitulah kira-kira. Komo mamawa obor. Nah ieu wala taqrabu zina cacak-cacak ngandeukeutana ge geus ulah komo jinahna. Wa qoulihi ta'ala jeung Allah ta'ala wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haq. Wala taqtulu jeung ulah maehan anjeun an nafsa kana awak-awakan allati anu harrama geus ngaharamkeun sa Allah kana lati illa bil haqqi angin kalawan hak. Wa qoulihi ta'ala jeung Allah ta'ala wala taqtab ulah ngomongkeun anjeun sahabadukum sapalih anjeun badon ka sapalih deui. Wa in ta'allaqat jeung lamun cuman teh anaon sifat binahwi anna Musa kalawan sanyana Nabi Musa alaihi wassalam eta paala bidama saha Musa kada kana anu kanat maka kabuktian naon kalam eta khobar ngaranna kama seperti perkara anu teh perkara tapi qouli ta'ala dina Allah ta'ala wa aqa asahu wa idahia subanum mubin. Wa in ta'allaqat jeung lamun cuman teh anaon sifat bi anna toli'a kalawan sanyana anu toi'a bi anna toi'a kalawan sanyana anu taat eta lahu eta tetep pikeun toi al jannatu ari surga. Masalah umpamana kama seperti perkara tapi qouli ta'ala wa jannatin arduha samawati wal ardh uiddat lil muttaqin kanat mangka kabuktian naon kalam eta wa dan janji ngaranna. Wa in ta'allaqat jeung lamun cuman teh anaon sifat bi anal asya kalausannya nu doraka eta lahu eta tetep pikeun asi. Masa annaru ari neraka masalah umpamana kanat mangka kabuktian naon sifat eta wa'idan ancaman ngaranna sakama seperti perkara tapi qolita dawan Allah taala wattaqun narul lati widdat lil kafirin ila gairi dalika nepikeun kaliana itu kabeh binal anwa'i tina pirang-pirang warna wadiduhu jeung ari lawan sifat eta abakamu pireuk wa daliluhu ari anu jadi dalilna karena wajibna sifat kalam aklan nunggu akal eta anna bakama sanyanyana pireuk eta naksun kakurangan. Yastahilu mustahil naon naksun alaihi ta'ala kalau ta'ala yastahilu anu jadi mustahil alaihi ta'ala kalau ta'ala naon ittisafuhu narima kasifatanna Allah binaksi bihi kalawan naksun palajima mangka misti naon ittisafuhu narima kasifatanna Allah bil kalami kalawan kalam Allah di anu huwa anu la di atas sifatun kamalun sifat kasampurnaan lahu ka Allah ta'ala wanaklan jeung dalil naklina jeung mungguh nakol naklo teh naonnya mun di logat teh mungguh cutatan atau coretan. Qauluhu ta'ala dan Allah ta'ala wa kallamallahu Musa taklima wa kallama jeung ngadawuh Allah saha Allah Musa ka Nabi Musa takliman kalawan ngadawuh temenan. Wa kallamallahu Musa taklima wa kallama jeung ngadawuh Allah Musa ka Nabi Musa takliman kalawan ngadawuh temenan. Tah ieu ayat diulas deui sakedik. Makana ngangopinya nage lapinga kalama henteu takalama. Padahal bicara itu biasana make pingana takalama. Takalama disebut nage mutakallim. Tapi ketika ngadawuhkeun Allah nu ngadawuhna, ketika Allah nu ngadawuhna mah wa kallama. Ieu nuduhkeun bahwa kalam Allah mah henteu kos kalam urang. Naon bedana kieu? Takallama jeung kalama sami hartina ngadawuh. Ngan bedana ai takallama mah maedahkeunana kana takalluf. Takalluf teh naon dituntut fi'lu syai'in ba'da sai'. Jadi dituntut teh saeutik-saeutik. Lain dituntut di pengadilan ya dituntut teh maksudna saeutik-saeutik.
Seperti orang kan anu ngomong sekaligus saeutik dituntut huruf demi huruf, kata demi kata. Seperti dahar, mata dahar teh tak akala dahar. Dituntut sahwab, nah tadi dituntut gitu maksudnya dituntut bahasa Sunda. Di bahasa Sunda mah bahasa sarwa tapi nah artinya beda. Ya. Cara matana nuntut ilmu teh wajib nuntut ilmu ternyata emang iraha boga salahna si ilmu maka kudu dituntut segala rupa cenah di pengadilan. Jadi nuntut di mana nuntut bahasa Sunda nya di nuntut saeutik teh sekaligus gitu. Dituntut naon bahasa Indonesia artinya dituntut dicicil atau dicicil mah eta mah motor ya gitulah. Jadi karena anu sekaligus nah teu aya anu sekaligus ngomong pan urang ge diejah dituntut huruf demi huruf dihijikeun tah makana dina dawar al bahasana wakal lama teu watakal lama Allahu Musa taklima wakon tawataro jeung geus ka mutawatir teh geus jadi sabiwir hiji itu mutawatir. Naon anaklu nak gedalia nakli anil anbiya ti pirang-pirang nabi wa mursalina jadi mutawatir teh geus sepakat benerna. Jadi definisi mutawatir teh kieu. Lamun urang ada yang hadis mutawatir. Naon hadis mutawatir? Hadis mutawatir itu hadis anu diriwayatkeun ku beberapa orang anu dek saurang ieu berbeda pendapat erek duaan erek tiluan erek opatan anu ora beberapa itu henteu sepakat naon teh henteu mungkin sepakat untuk bohong teh eta mutawatir disebutna. Beda urang mah beda anu disebut mutawatir teh cenah golongan mutawatir teh 40 urang minimal aya nu jemputkeun cukup tiluan bahkan aya nu jemputkeun cukup duaan asa ulah saurang we. Jadi mutawatir teh definisi mutawatir teh nyata kelompok anu moal henteu mungkin sepakat untuk bohong teh eta mutawatir. Bisa tiluan ari geus kanyawan tidak mungkin sepakat untuk bohong mah. Nah, eta mutawatir nu kitu ngaranna. Ulah ya hadis mutawatir, hadisna ieu mutawatir teh naon? Wa mursalina jeung pirang-pirang utusan shalawatullahi ari dawuhan Allah wa salamuhu jeung kasametan Allah eta alaihim. Eta alaihim muga ka marantena sadayana ajmaina tegasna sadayana. Wakon in akoda jeung teman-teman geus jadi naon ijma'uhum ijma'na marantena para nabi ijma'a muslimina jadi naon ijma'a muslimina kana kesepakatanna jamaah Islam. Jadi ijma'na nabi teh jadi ijma'na muslim jami'ihim tegasna sakabeh muslim ala annahu ta'ala kana sanyana Allah ta'ala eta mutakallim. Tandihani ieu dua peringatan penting ya penutup bab ya sancan kana sifat jai. Al awalu anu pertama anu awal hadis sifatu sabu ari ieu sifat anu 7 alati anu ya ari lati ta qudratu wa iradatu jeung iradatu ilmu jeung ilmu wa ayatu jeung ayat wa samu jeung sama wa basaru jeung basar wa kalamu jeung kalam eta tu sama di ngaranna naon hadis sifatin ma'anin kalawan sifat-sifat anu bangsa makna li annaha karna sanyana kabeh sifat eta maujudatun anu aya fi nafsiha dina datna sifat bihaya sulau ujila kalawan sakira-kira lamun teh mah dileungitkeun annati urang salarea naon al hijab laro ayenaha pasti ningali urang sadaya kana kabeh sifat. Lamun urang dibuka hijab ku Allah maka urang bakal ningali kana kudrat Allah, maka ningali kana iradat Allah, maka ningali kana sama Allah, maka ningali kana basar Allah, maka ningali kana kalam Allah, maka ningali kana hayat Allah. Jadi nu dimaksud sifat pun qaimatun bidati teh. Jadi sifat anu lain dat nempel di dat jadi tersendiri. Jadi bidati ta'ala. Lamun dibuka hijab ya, lamun dileungitkeun hijab urang ku Allah, urang laro ayeuna bakal ningali kana sakabeh sifat. Maka takodama jeung geus temen tila ana sifatal makna karena sanes sifat makna eta hiya ari sifat makna eta kullu sifatin maujudatin fi nafsiha sakabeh saban-saban sifat anu aya fi nafsiha dina datna hiji
Watani jeung ari anu kadua eta qad alimta teman-teman nyaho anjeun mimma tina perkara sabako anu geus non perkara annasipatil madkurota annasipatil madkurota sanyana sifat anu geus ditutur eta laesat naon eta laesat henteu naon madkurah pita'aluki dina ta'aluk pita'aluki dina ta'alukna eta sawaan sarua pa kudratu mangkari kudrat ba irodat eta innama yata'alukoni innama tata'alukoni pastina cuman teh naon kudrat jeung irodat bil mungkini kana anu mungkin al ula anu teh heula nya tana sifat kudrat ala jihad taksir kana jihad napakan napakan teh naonnya napakan teh wasaniatu jeung ari nukan wala jihati taksis kana arah-arah nangtukeun jadi kudrat taksir irodat taksis gitu taksir teh ngajenengkeun taksir teh contoh itu disebut taksir ya efek nadahar nanti wareng tak wareng teh disebut taksir tina dahar ieu lamun diceng adat nya kalau adat nyontohan ngarak arti ta taksir teh wareng teh taksir tina adat ta taksir teh kitu disebut taksir teh Efek. nya efek nah kan la taksiro ila taksirullah eueuh taksir eueuh efek kecuali taksirna Allah jadi seueuh teh lain taksir dahar nah taksir kudratna Allah we jadi di kudrat ku Allah bareng eta taksir wal ilmu jeung ari sifat ilmu wa kalamu jeung sifat kalam eta ya ta'alluqani cuman teh naon sifat ilmu jeung kalam dia wajibati kana wajib wa mustahilati jeung mustahil wa jaizati kana jeung jaizat nah sedangkan sifat ilmu jeung kalam ta'alluqna kana wajibat mustahilat jeung jaizat wal awal ala wajib ihatoh nyata sifat ilmu mah ta'alluqna kana dari segi meliputina mengkaperna sedangkan sifat kalamah ada karena segi ala ihata wa inkisab wasani janu kadua ala wajib didalah karena nuduhkeunana jadi kalamah nuduhkeunana wasapu jeung ari sifat sama wa basar jeung sifat basar eta ya ta'alluqani ta'alluq naon sifat sama jeung basar di jami'il maujudati kana sakabeh anu aya bina wajibati tina anu wajib wajajati tina anu menang ala wajhil inkisabi kana arah-arah inkisab sabuka ari ilmu mah ihatoh jeung inkisab ari sama jeung basar mah inkisab hungkul teu ihatoh gitu. Ari ilmu mah meliputi nya ihatoh teh ningker naliput jadi eueuh hiji oge dak di dunia anu teu ka ilmu ku Allah jadi ihatoh ningker wal hayatu jeung ari sifat hayat eta la tata'allaqun teu cuma teh naon sifat hayat bisain kana hiji perkara painahan mangkasanya sifat hayat eta la tutlabu henteu nyuprih naon hayat amron kana perkara jaidan anu saleuwihna alal qiyami kana jumedeng bidati kalawan dan wa amma qaunuhu ta'ala jeung ari ta ieu wa amma qaunuhu ta'ala jeung ari kabuktianana Allah ta'ala eta qadiron anu kawasa muridon anu kersa wa aliman jeung anu uninga wa haja jeung anu hirup pasamian jeung anu ngadenge wa basirun jeung anu ningali wa mutakalliman jeung anu ngadau eta pahya mangka ari qaunuhu ta'ala qadiron ilahirihi eta sifatun ma'nawiyatun sifat anu bangsa makna mansubatun anu dinisbatkeun ila ma'ani kana bangsa makna min haitsu qaunul ittisofi entong haitsu qauni dibacana min haitsu qaunu karena haitsu teh salah sahiji lapan anu wajib idofat ngan idofata wajib kana jumlah wajabu idofatan ila jumal haitsu wa id wa iyuna wa yuhtama wajib idofata teh kana jumlah ari jumlah teh lamun teu ismiyah fi'liyah teu mungkin idofata kana mufrad jadi idofata pasti karena jumlah lamun katempona jika mufrad pasti kudu ditakwil pasti kudu jadi jumlah kumaha we carana gitu kumaha we carana tege ulah min haitsu qauni ittisofi ulah min haitsu qaunul ittisofi tina kabuktian
tina sakira-kira ari kabuktian kasipatanana Allah biha kalawan naon biha kalawan sifat manawiyah eta par'al ittisopi ieu mah eta tina kawan eta par'al ittisopi cabang kasipatana bil ma'ani kawan mana eta tetep bil akli dina akal tah ieu hobar kaunu hobar mutadana eta tetep bil akli dina akal lapi nafsi amri teu dina fakta jadi nafsu amri. Jadi kasipatan Allah ku sifat manawiyah, tah jadi teu dijelaskeun. Eta mah ngan ukur itibari bahasana hukum. Jadi ku sabab jadi bahasa teh kieu. Ku sabab Allah kasipatan ku sifat ilmu, berarti Allah teh kabuktian Allah teh eta aliman anu berilmu. Sehingga sapalih pendapat mah nyebutkeun sifat Allah teh kan 13 we. Geus. Da ari sifat manawiyah mah sifat anu bangsa itibari rekenan hukum. Jadi dina ge eta pil akli dina bangsa akal la fi nafsil amri henteu dina nafsul amru nama dina fakta nama nya karena padgeus sifat kudu kieu paina ittisop padati karena kasifatan adat bikaunihi aliman ku kabuktian adat eta aliman anu berilmu eta layasi henteu sah naon kau ittisop dat bikaunihi aliman illa idaqoma angin di mana-mana mumetep dihika Allah non ilmu sifat ilmu bahakada jeung saterusna Allah mau disebut aliman lamun teu kasifatan ku sifat ilmu da jelema ge henteu disebut alim lamun teu kasifatan ku sifat lamun teu boga ilmu mah kan ayeuna mah geus eta nya kadang-kadang baheula mah nyebut kiai nyebut haji teh ka jelema anu bener-bener boga ilmu ayeuna mah saha wae bisa jadi kiai ayeuna mah ayeuna mah saok saha rek nulis kiai haji nya bebas ayeuna mah bahwa lama nu disebut Nahdlatul Ulama teh Nahdlatul Ulama kebangkitan ulama nya pengurusna pasti ulama ayeuna mah saeutik ulamana loba ubaru ayeuna mah jadi anyar we kabeh ayeuna mah geus jadi nyata degradasi jadi henteu bisa disebut alim lamun teu boga ilmu tah jadi kaunu aliman Allah bisa disebut aliman teh lamun boga sifat ilmu. Nah, kunaon Allah disebut kaunuhu aliman karena kasifatan ku sifat ilmu. Jadi we disebut kaunuhu aliman. Kunaon atuh kudu aya disebutkeun kaunuhu aliman bisi ayat tekan bahwa Allah teh ilmunat baheula hungkul ayeuna mah teh ilmu. Karena alim kaunuhu aliman maedakeun kana subut wa dawam. Kaunuhu aliman mah paedahna subut wa dawam sedengkeun naon teh ittisopu bil ilmi eta maedakeun kana tajadud wa tikror. Jadi berulang-ulang. Nah sehingga dikuatan ku sifat maknawiyah teh supaya jelema henteu nekatkeun bahwa oh ilmuna Allah mah teu heula we atawa Allah teh kalam teh baheula we keur nurunkeun Quran unggul. Ayeuna mah geus eueuh sifat kalam Allah da Qur'ana geus teu turun kitu tah. Tak ulah sampai nekatkeun kitu. Jadi kalam Allah mah baik baheula Quran keur diturunkeun atawa ayeuna Quran geus diturunkeun tetep kalau Allah mah kasifatan ku kalam kaunuhu mutakalliman. Jadi Allah mah ngadauh we salawasna. Tadi dawuhan Allah taala teh dawuhanana takallumna Allah teh nya seueur. Nya Quran diturunkeun mah kalam Allah anu tertulisna. Kan anu tertulis nepikeun ka ayeuna masih berjalan. Nya tadi seperti beuteung lapar teh kalam Allah ditadahar. Wahakada jeung saterusna wa qad taqaddama jeung geus teman-teman teu lah anna sifatal ma'nawiyah karena sanya sifat-sifat manawiyah tas hiya ari sifat manawiyah eta kullu sifatin saban-saban sifat subutiatin anu bangsa tetep itibariyatin anu bangsa rekenan lajimatin anu bangsa tetep dia makna kana makna summa inna adadaha di sifati terus sanyana lalawanan ieu pirang-pirang sifat wa adillataha jeung pirang-pirang dalilna ieu sifat eta tu khodu dicopot min sifatil ma'ani tina pirang-pirang sifat mana pala natilu mangka ulah papanjangan urang sanadeung ing adati kana kudu balikan deui wallahu a'lam. Jadi teu kudu balikan deui geus we eta mereka harapna Robin pana oh sok nado meula cenah wajib sama ayat atasna Allah jumanang mustahil aya mautna hari nu jadi dalilna kana
sifat hayat mun Allah teu hayat tangtu Allah maut lamun Allah maut moal aya kudrat moal aya iradat kejeliana ari Allah teu kudrat pasti mustahil sabab mun teu kudrat moal aya alam 11 wajib sama mohal Allah asam hartosna Allah ngarungu mustahil henteu ngarungu 12 wajib basor mohal Allah amal hartosna Allah ningali mustahil henteu ningali hari nu jadi dalilna kana wajib sama jeung basor eta dawuh Allah wa huwas samiul basir rejeung lamun Allah teu ngarungu jeung teningal tangtu kaayaan Allah nu torek jeung lolong ari torek jeung lolong sifat kakurangan ari sifat kakurangan mustahil di Allah 13 wajib kalam mohal Allah bakal hartosna Allah ngandika mustahil henteu ngandika ari nu jadi dalilna kana wajibna kalam Allah eta dawuh Allah wa kallamallahu Musa rejeung lamun Allah henteu kasipatan ku sifat kalam tangtu Allah nu pire ari pire eta sifat kakurangan ari kakurangan mustahil aya di Allah lana bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina tawasana bi ta'allumi tawasana bi ta'limi atarjukona wasi'a Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahumma bika aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Al Mukarram Ki Haji Asep Jalaluddin Bakri anu parantos ngisi pangaosan kitab Tanwirul Qulub anu edisi mah luar biasa sumangaka sampai 3 sifatnya. Opat mah. Biasanya mah satengah ini teguateun opat. Ciri sayang opat. Geus warubaan. Oh aya eta. Iya. Oke, sataacan diteraskeun kana acara nu salajengna. Punten daftar hadir supados diisi. Oke, kanotos
nyiapkeun infak di bumi masing-masing bilih teka sangakeun mangangkeun eta kardus biasa diputerkeun gitu. Bilih karunya kacanak riwih karunya eta artos yang diinfakkeun gitu. Dulur-dulur alumni Al-Hikam alumni Cipulus sadayana kanggo acara nu saterasna nyaeta sambutan di Sohibul Bait ka Al Mukarrom Kiai Haji Abdul Ghani waktu dalam tempat disumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah iqraran bi wahdaniyatih wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh iqtiraban bi nubuwwatih wa ba'du. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka rika wa anta lam tazal lidzalika ahla. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli barid wa ya muqawwiya kulli dhaif wa ya mughniya kulli fakir wa ya mahmana kulli mahib yasir alaina kulla asir fataisirul asir alika yasir. Allahumma ya man la yahtaj ilal bayan wa tafsir hajatuna ya Allah ilaikal kasir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma inna nahabu minka wa nahabu mimman yahabu minka wa nahabu mimman la yahabu minka. Allahumma bihaqi ma yahabu minka najina mimman la yahabu minka bi hurmati sina Muhammadin ukhrusna bi ainika allati la tanam wa abnubna bika nabika alladhi la yuram warhamna bi qudratika alina wa la tuhlikna wa anta rojauna bi rahmatika rahmarimin sallallahu alaihi Muhammadin al-basir nadir wa sallallahu alhamdulillahi rabbil doa enggeus eta ninggal dahar itu nya doa enggeus eta langsung dahar. Sakedike ti Kang Haji mah pertama ucapkan ahlan wa sahlan bi hudurikum bi Ma'had Al-Hidayah Al-Islami, pesantren yang satu-satunya punya kolam renang terpanjang sedunia. Irigasi maksudnya kapayonan pangarsa abi di Cipulus Pusat ge pangarsa ajengan nembe ngawaskeun kitab Tanwirul Qulub. Oke sadaya alumni Cipulus Bilosos pun guru Kang I Dadang Petrus Salam di PNA Pusat. Alhamdulillah Kang Haji lamun cek bahasa kolot baheula asa kagunturan madu kaurugan menyan putih paeh urangnya bingah teu aya wates wangeuna bingah nu kagiri-giri kok geuning nyambung ieu Cipulus kok di Kang Haji tahun kamari nu kapungkur ya kajian teu nanyakeun nu bebejo imah cek nanyakeun teh alumni Huda Kang Haji kumaha lamun sariahan Huda di Kang Haji siap sabab si Neng teh kapungkur di Huda sabab pasti nu datang kiai kabeh ngajak mondang sorong-sorong mah pada duit kan itu kan loba mubalik lamun ngajak mondang moal mah seutik ari datang sorangan kan kudu diamplok ke jalan. Insyaallah barokah. Kamari teh si Neng, Pak. Da si Neng ya nu paling cantik sedunia teh. Cek bapana, Pak. Tahun 2008 teh di Cipulus kelarsan di API di Musalapia. Di Lamarta 3 tahun tekan Cipulus ka Alika Musalapia berarti aliyah di API. 2008 sampai 2012. Pak Sahriah alumni Cipulus rek diurang siap. Oh istilahnya siap, ngerakeun itu siap.
Geuning siapa? Sabab insyaallah berkah. Amin. Nu datang teh ieu jelema saroleh kabeh. Amin. Ya, di lembur teh pangsolehna ieu teh, nya pangjaina tuh. Ya, ieu teh pemuka-pemuka agama. Ya, aing ngahiji jeung babaturanna mah biasa, teu dianggapnya biasa we. Termasuk Pak Haji ceramah ka Cibuaya, babaturan hadir, suka teh lain sia aing ngajar kitu. Da urang kan ku jadi Syekhuna Al-Mubarrong mun itu. Cicing heula aing ku jadi kiai ieu cai. Aing babaturan mah biasa we da sagulung sagalan. Babaturan mah Syekhuna Al-Mukarram, lain babaturan sia ku jadi kiai cenah. Cai teh aing keur jadi kiai ayeuna mah. Gitu. Jadi barokah. Alhamdulillah tiasa rumpaheun, mudah-mudahan ku asbab kempelna para ajengan, para kiai ulus abi ti Cipulus, pesantren Hidayah sing langkung majeng. Amin. Sing barokah, sing keng ilmu nu manfaat. Juga mengajar sing langkung manfaat ilmuna, sing dipasihan keikhlasan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua meureunnan hapunten dina sadaya penampian teras tuang leueut da sakibungtosna. Ngan ngadua teh ieu aula teh kan baheula mah teh can boga duit jangan itu ya. Itu lain aula ieu teh lamun cek urang lembur mah ieu teh nanti ngaran teh bale. Keur nyeun ieu teh tahun 2005 nyeun ieu teh ye cek urang lembur haji boga sawabaraha hektar cenah. Nyeun boleh teh loga pangkre jeung wadah pare meureun ieu teh. Ieu mah jeung wadah jelema cai teh wadah pare. Da piraku meureun bali pasantren kos kieu. Ateh hate teh ada nyeri itu teh. Boga sawabaraha hektar sih nyeun boleh teh loga-loga teuing ieu teh kan 8 kali 20 ieu teh. Ieu kuring mah lain wadah pare, wadah jelema. Tah mentakan mudah-mudahan kulinggihna para ajengan ieu sing tiasa kabongkar ieu. Rencana teh beres itu tuh kangge murang kali teh ieu bade di Taj Mahalkeun. Da geus beres coronana ge da sok aya nu ngondang sih hiji dua mah gitu. Ya maksudna iklan mesti ngrek manggilnya teh benar gitu lah. Apunten dina sagala tuangeun leuteun tempat sakibuktosna nya ulah kirang-kirang hapunten. Tangkin beureun kalau boleh candak anu saena we lah. Alhidayah teh alhamdulillah ke ulah kata ustaz galon ge bola tak putu bisa ulah gitu. Jadi pamnyandakeun saya Alhidayah nya mudah-mudahan ieu Alhidayah sing langkung majeng gitu. Hapunten kasadayana tina sagala kalepatan kakirangan jeung sajabana lah. Hatur nuhun. Hapunten sakitu anu kasanggakeun ti Soebul Hajatna, Soebul Alpuka, Soebul Bet tong leuseur-leuseur teuing da ngajin cekap gitu. Ieu ge cek hajat teh ulah sogala sambutan-sambutan lah. Pokoknya bener-bener boga nu udah jadi gitu. Alhamdulillah tiasa ngeusi kana sambutan saala kadarna gitu. Jadi intina membeureunaan hatur nuhun, hapunten kasadayana. Oge ka di Cipulus hatur nuhun. Oge engke dina tuangeun beli kirang raos aku raos lah gitu. Gitu. Gitu agak raos lah gitu lah. Gitu. Lamun cara pengantin mah api-api bari marurung lah dengan hari gitu. Apunten ka Abas, apunten sok tepang wae jeung ajenganna. Rek manggilin lagi rek manggil. Ulah kata terjadi tah. Kaji mah tara mau DP tara sakalikeun we ame rada gedean. Apunten kasadana sakitu masakeun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipulus jaya terus, alumni berkah insyaallah. Hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi khususan hadratus sultan al-awwith wa rabbani sayyidina Syekh Abdul Qadir Az-Zailani qaddasallahu sajadu amma ijidina masabah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa salli wa sallim radhiyallahu tabaraka an sadati ashabi Rasulillahi ajma'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tatma'innu biha qulubana wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajat
tahdi biha qaumana wa tuhalisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluman laduni wa tukrimuna biha bis-sa'adah wal karamah ma'a dzurriyyatana wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa diabana wa tarzukna Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa ma talatu surabil halaik ajmain. Allahumma ya Allah ilahana ilmuka kafina su'alana ikbina bihaqqi suratil Fatihah su'alan karamka kafina nil maqali akrimna bihaqqil Fatihah maqalan wa hasil ma fi dhamirina wa hasil ma fi dhamirina wa hasil ma fi dhamirina Allahumma aghnina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka Allahumma ya Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatana wa talamidana wa la tadurrahum wa wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum Allahumma ja'alna ilman nafi'an mubarakan wa rizqan wasi'an halalan mubarakan wa amalan mutaqabbalan wa ribatan mubarakan wa husnul khatimah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin as'aluka al ijabah bisiril fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah